gede hayang jadi naon? Ibu polisi. Oh, jadi polisi. Oh. Kudu daek diajar. Ewang si Ajat lah. Hayang lewat si Ajat. Hari aya budak nu dibully. Dibalangkeun ka balong, tititna dibalsem, taekeun ka nu motor. Sugan teh budakna teh menderita henteu, bahagia budak yatim keneh wae. Eki, karep. Wah. Sip. Oh, pernah buka masker lagi ya, lagi. Oh. Kali itu atuh, kali itu. Assalamualaikum lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Perkenalkan, ngaran saha? Perkenalkan Egi. Imah maneh di mana? Pojok. Heeh, kabupaten. Sari. Kabupaten Bogor. Sekolah teu? Ah. Kelas sabaraha? 5. Kelas sabaraha sih nu bener? 4. Nu bener maneh sakola kelas sabaraha Egi? Kelas. Kelas sabaraha? Oh, euy. Hiji, dua, kelas sabaraha? Hiji, dua. Jadi kelas sabaraha? Hiji, dua, tilu. Kelas sabaraha? Tilu. Kelas 3. Salila sakola maneh diajarna di kelas apa di ruang guru? Di guru. Kunaon maneh diajarna di ruang guru? Apa teh heureuy? Oh, teh heureuy. Bisa maca teu? Bisa. Ah, bohong sia. Bisa teu? Ngaku ka urang. Henteu, sok ngejawab. Bisa maca teu? Bisa. Ngapa ngaturun tarik? Henteu. Nulis bisa teu? Bisa. Kumaha? Bapak teu aya? Teu aya. Kemana? Maut. Maut. Iraha mautna? Tadi. Tadi. Keprok. Lucu gitu. Eta kamari kumaha caritana ku si Ajat teh mimitina. Sok dongengkeun. Oh, tinggal di. Dibalakeun. Mimitina kumaha heula cicing di imah. Heeh. Disamper? Ku si Ajat. Si Ajat teh saha? Ari saha ieu? Om. Saha ieu? Hah? Bapak Nalingga, Egi. Ya aing nawa aing aing buka anak ninggal di Bogor henteu sia teh aing mah. Nanti lu anak aing mah. Haji. Oh, saha? Pak Haji. Oh, bener. Iraha amruk jeung Pak Haji. Tadi. Geus di poe sama. Di kope, Oh, itu oh. dibeli. Diberi naon Pak Haji? Domba. Domba sabaraha hiji? Hiji, hiji, dua, tilu, opat. Tilu sia teh. Tilu. Kamari puasa teu? Puasa lo. Waduh, kamari puasa teu? Bisa. Kamari puasa teu? Puasa. Ayeuna? Puasa kene. Ini kan dar cau mobil aing sia teh. Lah eta kan dar cau naon? Hah? Kan dar cau naon? Teu puasa. Heeh, heeh. Ayeuna puasa bener, halus. Heeh. Nah, eta teh mimiti dicampur ku si Ajat. Heeh. Terus? Lagi naon ulin yuk. Oh, terus? Mata mancing. Mancing, diboncengkeun ke motor. Heeh. Diboncengkeun ke motor. Heeh. Terus kumaha? Lu mau jajatna. Oh, si jatuh kieu. Heeh. Terus? Egi. Nah, Dari tempel tempat. Urang motorna urang kieu. Sok mana ho? Egi kieu. Oh, terus? Dari tempel tempat. Dibere naon si Ajat? Dibere bohong. Dibere naon? Bohong.